Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali Waalaikumsalam. ini kita berada di rumah sahabat. Tak lain saya mengunjungi di sini salah satunya untuk bersilaturahmi dan Ayo ngejemput ke perjanjian anu penting. Ke bahasan Jadi kieu bud urang teh sebenarnya kadi teh langsung ke poin bahwasanya urang teh kadi teh dengan ini rasa bener-bener berat sebenarnya mah kadi teh. Berat mau naon maneh teu ge mau naon. Sebenarnya mah berat nama urang teh euy kujang kita penting jeung urang santeutna urang ieu urang mudah-mudahan manfaat ieu urang makanya konten khusus. Tah tina rencanaan urang teh bud kumaha tah persiapan anu bakal yang harupna. Jadi kan kamari teh penting maneh info ke orang ngajak nyen konten. Yang saeutik gedena lah urang apal kumaha nyen konten bari jeung can aya kontena. What the fuck? What? Tapi kan ayeuna keringin bud. Ayeuna sugan teu sugan jadi jeung sugan tersusun gitu kata-katana. Kembali lagi kepada supporter pemirsa ya. Pemirsa. TV naon dia pemirsa? TV Aruna pan abdi anjing. Cari tahu sendiri singkat abdi. Nah, itunya Jakarta salah satunya bud. Tapi istilah kontenna bud anu terlintas dalam benak anu penting teh kan orang bakal podcast ya. Komunikasi kieu tapi kan salah satu. Tapi sorry kurang dipotong di podcast mah terlalu serius dina alatna jeung naonna. Udah ieu mah urang mah ngobrol biasa we kieu gitu. Carita mah gitu. Carita kumaha sih tentang kehidupan kan ari experience is the best teacher nyebutnya. Bener teh gua naon teh gua dan teh lah itu we benernya kitu we lah artikeunna kudu nomor kan lebih kepada urang kan di dieu teh bercerita di tidak naon ngaranna teh bakal aya manfaatna khususna amin nyokot pengalaman jeung edukasi dan pembahasan baca jadi urang salah sajina yang manfaat kanggo urang luar manfaat menebarkan jeung pesan kesana jeung para anu benar-benar bakal objek penonton urang bernama gitu. Oh jadi inti nama ieu video teh gitu ngabejaan urang jeung si Abun teh rek nyieun channel YouTube anu kontenna teh ngobrol-ngobrol kieu jeung bacot lah jeung naon jeung sagala rupa we engke sahareupna mah bisa kumaha lah sok we bere saran kira-kirana kumaha komen dan urang urang makan yang aya pengetahuan gitu temen yang bersharing-sharing pasti aya carita mah. Nah, ari ngaranna ngobrol pasti aya nu diobrolkeunana jeung tapi lebih kepada aya minta komentarna mungkinnya. Nah, naon jadi sih masukan halus nah kudu bere saran masukan gitu sok we lah komen di handap lebih karena positif lah. Iya. Nu kayaknya mah hampura lah bisi videona tepugu gitu ieu da maklum da dinten teh ge memang teu dinten teh ge tak kumaha disebut mungkin harupna mah sok we bisi aya saran nyeun konten naon mah manfaat we bisa udah naon kitu euy urang buka channel lamun teu manfaat mah bener udah yang manfaat sama tas ngaenakeun telinga dan kudu aya gitu nya jadi kitu we merebun ya jang kaharepna mah jeung aya bisi aya nu nonton bisi euy da mudah-mudahan bisi aya nu nonton video ieu jadi urang si Abun rek nyieun channel kitu intina mah minta masukan we kontenna ngobrol kieu ngan ke bisa wae kira mungkin bisa wae dijieun teh maneh tuh udah di kubu jaring saha tang ge bintang tamu nama gitu bintang tamu aya dina rencana nama jadi gitulah inti nama nu penting nama aya mah suatu subscribe heula we lah ame nuhun we lah pesan nuhun pisan geus mun aya nonton ya mah subscribe we lah gitu itu mah
Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kira bisa aya nu tinggalin dina naonnya komen sok karomen di handap tina komen kan eta saran